Kan tenang jang di dieu. Wah, Bilih bade lamun acis. Ngerumpi heula di dieu. Cai abdi teh. Kieu di rumah Pak, ini masalah acis mah nya enang namun 1 juta nya. Dipotong heula cepet yang dana awal nabung. Mangga kewes panganana we. Punten, Pak. 10 mangga Pak. Kan tenang ya teh jang di dieu jang. Mumpung aya acis ya. Oh, mohon ah. Iya. Jadi sapoena ban. Ya menang 1 juta we 10 mah 10 bulan. 10 persennya. Oke, gitu mah. Saat teh kan teh. Pemburu we nya. Siap. Si poho ngomong loba ieu teh. Mana disakan tenan gitu. Tong tanya kalau rumah. Si untuk bayar. Gitu lah. Sendiri jam dieu di rumah. Hiji, dua, tujuh, empat, lima, enam, tujuh, delapan, delapan, 10. Tah nya dipotong lah cepet. Jang Ya, lah, potong cepetnya. Ya, lah. Nah, ieu tah jang nabung awal. Eleng mah ieu mah. Oh, salah Pak Hidi nya. Nah, tujuh, delapan, delapan. Ayo. Potongan awal. Awal. Tapi engke dia teh nggak ka dieu nggak poe Salasa. Salasa. Awas eueuh ke hese. Sekali teh. Saminggu sakali. Ek nggak poe hek bae. Nggak poe. Berarti Oh gitu we nya. Ieu teh udah batu teh berat gitu tuh teh. Digituan we. Ah, oh, hulaan mah. Halus atuh ieu mah ieu bacan tuh. Jauh atuh meulina ge. Hulaan mah. Oh, bisa dibelikin kana batu ge ka dieu. Enak ieu teh melak lauk naon? Ah, ini wae mah. Ah, halus tapi euy belah euy. Dia baru dah poe itu balik santri. Ah, geus we nama bisa dijual-jual we. Bisa. Bae bisa Kitu mana deui na? Udah, ieu teh sakalian nagihan ka itu loba ieu teh tagihan teh pasti aya loba di nu minjem ieu teh. Ayeuna mah kieu we kan loba di dinya duit bisa pinjem. Sekalian. Dinya. Di mana ieu na rendang mah? Ya, itu warung. Oh, mah sekalian nya. Kalau tuh yuk. Mau lila yuk. Ya, yang mau nginjem mah. Mama ah, ya keneh duit mah. Harusnya, yuk, Assalamualaikum. Salam. Pilihan tuh. Pilihan urang mah aya. Kamu mau loba. Nah, kopi eta mah kopi panas. Panas aya ieu kopi mah tah. Aya. Ya berarti kan urang mah ya. Yang kita ini. Terus beli keburu urang itu hujan. Ya. Kurangan wae di depan lah. Gimana Kak? Bos, naon? Iraha jadi security. Ah, ya 15 tahun mah. Tahun. Assalamualaikum. Halo. Kang. Saya batur mah ya. Alhamdulillah. Kopi, ngaroko, geuningan. Katarima ya. Alhamdulillah. Aya we. Keur naon atuh di dieu? Itu bingung aduh. Ulah aya mau poe barudak di laukna. Kamu teh senang mewah na koja. Koja na ka kosong ayeuna teh. Butuh mun keur masak barudak teh hek bere atuh. Urang mun bebeja mah dihegaekeun ya kana eulah teh keun bebeja. Heuh da ngarega mau moal bebeja di mana-mana oge. Heeh. Moal jauh deui gitu. Heeh. Gitu. Kumaha ieu teh? Ngahaja ka dieu ieu teh guru. Ieu sorangan teh hampura ieu. Keur poe ayeuna sorangan moal bisa ngajar heula. Teh sore aya perlu ieu teh aduh. Kumaha nya? Rek malakan deui lauk, rek meuli bibit lauk ieu teh. Eta Tadi nama meureun. kita ngajar teh ka didinya heula kitu pangnyawangankeun maksud teh. Depan sorangan buka kebon ben beresaneun ieu teh kumaha deui nya teh bingung. Lain teu aya eta. di didinya bieu daekeun moal ngajar Dah teh. si Imat boro-boro ning kudu dek ngajar. Di papatahan kitu geura rese geuning nyaho sorangan adatna si eta mah. Can kitu can kieu geus eta mah. Ah kumaha kahayang manehna geuning. Kumaha tah guru tah? Iya, teh. Hampura we ieu mah ye. Lain ieu lain ngadadak ieu mah. Di mana ah? Di Bandung Jang. Di Bandung juga ujang sih mah. Iya. Di dia diterima jadi satpam, nyaho satpam. Nyaho. Tugasna kumaha? Budak cantik. Palak saya. Bener ieu teh. Heeh. Iya, ata ieu teh anak teh atasan didinya guru ngawar heuh. Heeh. Hese diwarahna teh. Tah eta budak teh. Udah bingung geuningan kitu. Kitu bawaanana budak geuningan. Teuing meureun karena moal meureun nya. Sugan lah teh urang papatahan deui we. Amin amin. Amin. Nah, rada bener saeutik mah kitu. Nah, itu sono itu ya langsung buru-buru udah sono arek ka kebon. Kebon. Lu pan soalna pan meureun cacarkeuneun, mana aya pelakeun saeutik lobana meureun lumayan we kan ke barudak hasil namanya. Siap, siap. Hampura ieu ngaganggu nya. Siap, siap, siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duh, rokokna nuhun guru ya. Ya, alhamdulillah. Hati-hati jalan. Siap. Aduh, kumaha itu nya. Ini tuh bisa ngulangan. Santri wae kitu nya. Udahlah, barudak sugan aya lah, sugan teh tahun we. Kalau kudu dipelakan deui teh balong teh atuh dah. Kudu aya gantina deui. Beak jeung beak wae mah. Aduh, pusing. Udah, ka barudak lah sugan aya we. Sip. Tuh nya. Lu ngawaro ka di dieu. Siap. Sing betah gawe di dieu. Hah? Heeh. Gitu. Di Bandungnya di mana? Di Lacak. Hah? Di Lacak. Lacak? Lacak mana itu? Di Bandung aja. Oh gitu. Iya. Eh, tidinya we pokoknya ada teh nyaho nya. Nguseup, nguseup, nguseup apa gini? Aya, aya, Ustad. Jengkol teh geus mangan. Nah, ieu bala geuningan. Boga adi bisa diajakan badami. Nagararung di kampung malah lain sia di. Benar mana ya? Siap. Mana buka? Bandung ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Mang Ucuy. Aduh. Mang Ucuy. Lala geuningan koredaneun deui teh ya. Niat teh moal kali ka kebon da tingali kieu mah. Eh, barang bawaan naon geuningan. Leungeun we dah. Ngamakatan naon ieu meureun. Tah ya ya. Ieu satpam anyar. Satpam anyar di Bandung sia teh. Ciga pejuang Taliban. Ciga pejuang Taliban ya wae euy. Tepangkeun abdi Ismat ya, orang ieu ya. Nya. Biasa mah nu anyar masuk kan selatan. Gitu gitu gitu. Orang-orang mah ceuceup we. Kamari gitu di polisi ieu. Oh. Ada Tong bagana ya bisa mah. Ya, ya kamu itu bukan rokok teu. Teu, teu boga. Ah, biasa barudak teh ternyata eka si Apo jeung si Lutfi. Ah, gerang di komisi gitu. Di polisi ieu tah. Siap lah. Orang barudak Nyaho lah. Kayak peuting terus tak tutup sungut katanya. Tenang ya mah. Eh, si Ayu eh. Ngaji. Ah, mesti ngaji. Aduh, ternyata diajak. Oh, oke lah, nya Siap, siap. doang we. Oh, siap. Orang gitu di lauk deh. Baik mah. Uang tuh. Uang lah. Baik mah. Oh, siap. Ayo. Siap. Eling ayo teu ngaji. Tuh, urang di carekan kamari ge. Kumaha? Kayak orang kumaha teh? Ngomong naon? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gimana anak-anak, sehat kabarnya? Sehat. Alhamdulillah. Semoga kita semua selalu ada dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Pada pelajaran kali ini, Bapak akan menjelaskan tentang akhlak. Itu ada berapa sih? Dua. Apa saja? Akhlak mahmudah dan akhlak mazmumah. Pintar, yang lainnya? Tenang mau tenang. Siap. Gampang. Gampang urang mau turun. Baik sang oge. Cung yang tahu? Angkat tangan. Tidak tahu? Bapak kasih tahu, akhlak mahmudah terhadap dirinya sendiri ada tiga. Satu, akhlak terhadap fisiknya. Dua, akhlak terhadap akalnya. Tiga, akhlak terhadap hatinya. Aing ganti baju urang ya. Ganti celana mah pakai sarung. Ya ganti heula udah kituan. Bisa nyahoan ku tadi dia sih engke. Oh, ganti tuh. Ganti heula, ganti heula. Delapan yang bisa ke rumah. Iya make nya. Engke jam 8 urang langsung gitu. Nah, itu ganti heula. Yang ka diri. Ganti heula. Ayo. Sukanya ngaji pada poe Salasa ieu. Ada, oh iya, tadi hitungan kurang dia. Mau rokok? Tuh. Tuh kopi eung. Jadi semuanya paham ya apa yang Bapak bahas? Untuk itu mungkin cuma sekian dulu yang kita bahas hari ini. Untuk selebihnya Bapak mohon maaf bila ada kesalahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Di mana? Di belah wetan. Oh, udah kana jomet mah riweuh. Jauh teuing atuh isi. Penting teh. Oh, ucang lumayan lah ngalak deui we lah. Penting badi ulah batur we lah. Ah, tuh lah gitu. Geus di mana deui? Dosa. Ah, itu dah dari dosa. Dari lapar mah kan. Kabeh jelema ge boga dosa. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Bae dosa ge cenah tuh cek si itu mah. Di mana nu pulah eta teh nih? Ah, nu mana teh? Si sabari. Geus sabar-sabar kitu kudu puguh jadi ieu teh aya dahareun. Ya kalau kemarin Mana euy urang di hareup. Hareup Baru di tukang. Meh kadenge kamuna meh puguh di hareup apa? Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Yang lanjutkan ya. Kehet meuli teangan. Anak muda belum.